malam-malamun orang cek Imam Ghazali orang rada kurang normal mata teh sok gerage hudang orang memeh jam genep geus puguh subuh sok geura deuleukeun we cager ujalan sebab di dinya teh ngandung-ngandung zat anu luar biasa geus rahasia Allah bae eta mah alam dunia beki keeng loba jalma nu malaweng nu doraka beki anteng kana ibadah teu mayeng. Allah masih keleh nyaritakeun tentang kemahakawasaan Allah, maha sampurna kawasana Allah, maha hikmah, maha mulia, maha segala-gala. Dalil nomor kahiji tadi geus dijelaskan innallaha faliqul habbi wan nawa. Nomor kedua falikul yusbah. Nomor ketiluna wa huwa alladzi ja'ala lakumun nujuma litahtadu. Nomor kaopatna Allah ngajelaskeun kamahakawasaan Allah wa huwa alladzi ansaakum min nafsi wahidah. Dalil kalimat ieu. Masya Allah. Eueuh jang ojah, eueuh jang mimpar, eueuh jang inkar, eueuh jang teu percaya ka Gusti Allah bahwa Gusti Allah maha soni, maha khaliq, maha sampurna sonina jeung khaliqna, maha sampurna kekawasaan Allah subhanahu wa ta'ala. Digalilan ku kahiji, kadua, katilu, kaopat, kalima kuari. Tapi geninganan pada buktina di dunia kuari loba anu inkar teu percaya kana kapangeranan Allah subhanahu wa ta'ala. Lain jelema bodoh deui nu teu percaya. Jelema palalinter, gelar doktor, gelar profesor, gelar-gelar bangsa DRS dan lain sebagainya. Nyana otakna teu dibukakeun ku Gusti Allah kapinteranana jang minteran doang. Neangan jang pitayeun doang. Henteu bae nyana percaya kana sabada maot, teu percaya alam nu itu. Tapi urang mah sakieu bodoh, urang mah sakieu tapi alhamdulillah dibukakeun hijab ku Gusti Allah. Percaya sia? Alhamdulillahirabbil mahal tayu hidayah tengah. Duh mahal jasa. Ya orang lamun teu iman ka Allah dek nanaonan coba diuk di dieu. Dek nanaonan. Lamun teu iman ka Gusti Allah, ieu teh tanda iman ka Gusti Allah. Diuk geus di dieu. Sanajan ai keur boga duit mah tetep ka puncak bae. Ieu mah memang sesa puncak bae mah. Teu baroga duit. Kebingungan tarak ngaji anu dicarekan kuno kolot ngaji nenangkeun pikiran nu kreditan teu kabayar ngaji kos kitu bae du calon lurah eleh ngaji nu menang mah teu nu jadi DPR teu jadi ngaji kos kitu. Jadi ieu mah berarti rombongan sakit hati. Ya Allah, gak aja orang sakit hati geja haji orang pelampiasan ngaji. Jadi berarti atuh wario bagusan nu areleh, bagusan nu eleh calon lurah nu menang mah teu ngaji, nu eleh ngaji mending nu eleh salamet berarti. Kreditan keur maju mah teu ngaji-ngaji barang teu kabayar-bayar tereh dicokot ku dealer ngaji mending cokot habek. Nggak beres pokoknya. Kuari cari kanan baik kuno kolot ngaji maning terus mun nyaho kula kanu kolot carekan terus. Abe ngaji terus.
tuh duit tegap-legap ngaji giliran buka duit BBB jaga babaturan minggu ini mau ngaji juga enon meeting segala meeting iya dalil kalimah ya Gusti Allah ngajelaskeun dalil ka maha kawasaan Allah maha sampurna kekawasaan Allah Allah teh maha pencipta Allah teh anu ngabogaan nu bantak dijelaskeun ku Gusti Allah timimiti innallaha falikul habbi wan nawa sisikian nang Allah subuh waktu subuh nang Allah falikul isbah kemudian kitu urang menang Allah asal ti hiji manusia Adam wali berayak bualaya maha kawasa Gusti Allah wari wa huwa alladzi Gusti Allah ta alladzi zat anzala nurunkeun minas samai ti langit ma'an cai nu turun di langit mah cai hujan berarti nu nurunkeun hujan teh Gusti Allah carana Allah teh nyieun heula saab panas eta panas teh ngahiji ka laut di laut terus ku panas-panas na hawa naik ka luhur di luhur teh panas teh ngajadi mega sanggeusna mega teh ngabentuk tidinya cai laut teh ditarik ku mega ka kawasan Allah seperti kitulah naik ka luhur eta mega terus ngahideungan hideng geus pinuh ku cai tinggal dibedolkeunna deuk di mana kumaha Gusti Allah urang lamun wauh jeung mega mah mega sini dong kecuali Megawati eta ge urang digupai ku Megawati asal kamu kesini melalui tanduk ayo mega narik nyedot cai laut set plak maha kawasa Allah aja cak mega teh aku ladek dikamanakeun ieu cak Gusti Allah angin sampaikan salamku oh blon teh mah di situng atau mah kos kitu mah angin cek Gusti Allah tiup kacikupakeun ditiup ku angin kacikupa war oh mega hideung jasa cenah tuh di Cikupa tuh deuleu tuh asana hujan tuh di Cikupa tuh kadeuleu ku urang set kulantaran aya nu hajat ayo didinya aya anu ngayun-ngayun botol aya anu ngabalikeun sempak rangda uyah di kaluhur-luhur kentengkeun bolon cek nya nu kos kitu teh cenah nyarang hujan emangna wawuheun nya jeung mega ulah percaya sia kana kos kitu ulah kecuali doa para wali-wali Allah mah bisa nyana mah ngadoa modal kos kitu Gusti di Cikupa teh aya dulur abdi deuk hajat karunya modalna meunang nginjem ti dulurna lamun aju dihujadan ku Gusti boro-boro nu jauh nu deukeut geus teu daratang sebabnya nama can boga gaya daya tarik aya adu batur geus boga daya tarik bate kahalangan ku hujan aya nya mun dihujanan Gusti atuh mantakan moal aya nu dararatang eureun hajat engke nyana ribut jeung pamajikanana panganten gengke bisa kasinggung acak-acakan abdi mah Gusti ieu mah supaya talalentrem hirupna supaya ulah raribut eta mega supaya dipindahkeun ka ditu ka Solo Jawa amat cak Gusti pindahkeun ka Belaraja di Belaraja ge anu hajat deui di karin cek kebo gaya anu hajat deui ka Korelet di Korelet ge anu hajat deui ka Bitung di Bitung ge sarua geus ka ditu ka Solo wae ka ditu ngahujanan batik ris dipindahkeun set bisa kos kitu atuh bisa
kaku lagi bisa asal mere sapi hiji mah gedean hutang burung itu gecan pugu aja mere kula wah emang acak-acakan emang dukun kendi mah kos gitu nah kecuali doa solihin doa para wali bisa jadi batu iya awak teh geus Allah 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 mentak cek Allah teh oh yang dipindah ke pindah mentak kadang-kadang sekelilingna hujan di dinya mah teu eta lah kos kitu bisa dijieun deui hujan teh maksud dijieun teh dipenta ka Gusti Allah aya tatangga hajat bajidoran orkes aya jaipongan aya golek aya mending mun rame henteu dalangna teu bisaeun gandeng doang nang ningnong wah macem-macem sial aja nyana nang tangan deui ka kiai ge lamun encan nyeri-nyeri teuing mah teu meunang deui mani ngahindar bae ngan ieu mah geus loba nu kanyerian ya waing sia didoaan sia ya Allah ya Rabbi eta jelema ngalunjak lain ka abdi sapira abdi tapi ka Gusti ieu jelema ngalunjak abdi deuk masrahkeun ka Gusti cek Gusti aya karing onam cek nya aing mah atuh geus deuk kahujanan bae ulah Gusti pancenah ka aing atuh pandang atuh sianya lain ieu mah supaya lah karasaeun bae geus kunyana Gusti hujanan bisa saang sakitu caangna gelug wah di hujanan budak kakawasaan Allah sebab nu nurunkeun hujanna Gusti Allah kumaha Allah bae aya ge urang nu geus wauh jeung Allah makrifat ngaranna menta ka Gusti Allah nah ieu mah kasimpulanna mah nu nurunkeun hujan adalah Gusti Allah subhanahu wa ta'ala maha kawasa Allah tuh jalain jenderal nu nurunkeun hujan mah lain RI 1 nu nurunkeun hujan mah jalain kapten menurunkan hujan mah lain letkol menurunkan hujan mah komo RT mah becus naon supir RT digaji henteu naon henteu di neraka ngap-ngapan nya rugi jasa aja hidup jadi RT mah teh digaji henteu naon henteu di akhirat pamarentah nya tapi lamun RT di hese urang ge asal niat ibadah bete tenang teh wah aya ge Imam Syafi'i teh mujtahid. Wow, Imam Syafi'i moal aya 2. Tapi Imam Syafi'i pas ngaijtihad hiji masalah puyeng nya. Dikadiekeun lain, dikaditukeun lain, dimusyawarahkeun jeung ulama-ulama lain teu kabahas. Tetap aya nu teu kabahas ku Imam Syafi'i ge. Imam Syafi'i ngadoa ka Gusti Allah ieu can terpecahkeun masalah teh. Aduh, puyang. Sapoe, 2 poe, seminggu, 2 minggu, sebulan, 2 bulan Imam Syafi'i teh ngaijtihad hiji masalah teh teu kabongkar sama sakali. Sapantar Imam Syafi'i anu ilmuna teh geus langsung ti Gusti Allah. 12 pan mata bagas nu ilahar. Nya mah geus macem-macem mujtahid atuh. Janya nama talar Quran lagi umur 12 tahun. Nya nama wah geus jadi mujtahid teh jadi mufti teh jadi mufti umur 14 umur 17 tahun geus langlang buana ka unggal nagara. Imam Syafi'i tapi aya hiji masalah teu kabongkar. Nyana tetep merenung bae si saha nu bisa ngabongkar masalah ieu. Di negara Baghdad saat eta aya hiji jelema ngangon embe ngaranna Syaiban. Ngangon embe tanyana mah ngangon embe asal isuk-isuk ka gunung ka leuweung zohirna seperti kitu. Sore-sore balik ngagiringkeun embe. Zohirna sehari-hari seperti kitu. Teu cacampuran jeung masyarakat teu komo jeung pamarentah mah nya nama alergi jeung pamarentah. Jeung siapa ngangon be zohirna seperti kitu horenganannya nama nyalametkeun agama ibadah di leuweung teh embe mah embe bae cang horeng maksudna lain embe teuing ibadah ka Gusti Allah zikir horeng nyana waliyun min auliyaillah
wali mantap sih ada bisa ngomong bae di lembur. Iya. Kanyahoan kawalianana satu ketika hujan turun sehingga cai eueuh sanggeus teh cai eueuh jukut teh geus gararing embe ngarelel hayang nginum dahaga kadeleuna babaturan kiseban bebeja ka kiseban embe urang geus loba nu paeh ban cek jana ban embe aing paeh ban aing nginum paeh laporan deui ti dieu ban kambingku mati coba meureun ti Batak ya iya nah iyalah loba nu laporan akhirna nyana ngadoa nyana mah ngadoana henteu langsung kieu bae dilihat mana sih Mega jagena ya itu ditunjuk ku nyana Mega ka dieu heula sagedeun kok Mega cepet hujanan ya embe ya pararai ya langsung itu buak hujan Masya Allah eta kisaiban luar biasa geus loba tah hujan laporan deui ulah loba teuing atuh cekeun Mega geus cukup rat geus geus ka ditu deui sia ka ditu eta kisaiban bisa kos kitu eta ya Allah ya Rabbi sekali geus selang sababaraha poe deui terjadilah seperti kitu deui minta deui ka kisaiban terjadilah seperti kitu deui akhirna kadengekeun kan kagorengan tetep kadengekeun kabagusan tetep kadengekeun mae kajen ku kumaha ge nu aya di benak hati urang kajen teuing ku urang dipendem teu pernah ngomong-ngomong kamaripatan bakal timbul sarua bae kahasudan ge bakal timbul bae kajen teuing ti tubuh kiai ti dada kiai ti dada ustad komo dadah lurah mah parantina tah mah kos kitu mah komo dadah bangsa pamarentah mah geus parantina hasud teh paranti tah mah nya nama mun teu hasud teh lain pamarentah boh kitu amat ki emang parantina nya nama geus kos kitu nu bener ki emang kos kitu kiai abdi atunya lamun bala lener mah teu hasud teu sirik pidik atunya na ngurusan rakyat eta mah nya nama menerkam macan mun nyaho hayang nyaho ke macan tutul eta teu kabeh nu jadi macan-macan nu jadi mamacan teh kadenge eta bagus jeung goreng dada urang teh hate teh kadenge bae ku batur kajen kukumaha ge kajen teuing urang jadi kiai ditutupan make udeng-udeng make sorban wayah hasud kanyahoan bae ku batur wayah riya kanyahoan bae ku batur padahal disumput-sumput ku urang ngomongna urang ngomong sufi bae ngomongna ngomong wali bae ngomong kiai bae mapatahan bae wayah hasud kaambeul ku jelema kajen teuing urang nyumput bae kajen teuing kukumaha ahli ikhlas kanyahoan bae ku masyarakat sebab eta teh tadi sarapih-rapihna meuyeum tarasi sapeup sabagus-bagusna ngabubui tarasi tetep kaambe bae urang keur leumpang budak bau belum tarasi jayeung tah kaambe urang keur leumpang waduh opor ieu bangun wal ka mana sugan di ondang jeung teh tolol teh budak ngambe doang aduh teh kadengekeun kisaiban teh seperti eta bahkan satu ketika terjadi tanpa nurunkeun hujan bebeja kabeh babaturan ngangon-ngangona bahwa ieu embe urang geus kalantih kuari kurang jukut di Bagdad saat eta cek kisaiban ulah gandeng-gandeng berem jukut hejo sia betak usararejo embe dikadijakeun kabeh bahwa urang mun ngangon jeung kisaiban mantep urang mah mantep urang
Imam Syafi'i ngadenge bahwa Kisaiban seperti eta saat eta cek Imam Syafi'i di jalan aing dek datang ka manehanana. Imam Syafi'i ti kota kaleuweung manggihan Kisaiban. Diuk di hareupeun Kisaiban persis sakumaha budak leutik sakola di hareupeun guruna. Tungkul sieun ka guru persis seperti eta titah naon bae ku guru daek sagede Imam Syafi'i anu geus kacelun ka aun-aun ka koncara ka beja ka unggal negara kaistimewaan Imam Syafi'i di hareupeun Kisaiban budak angon tungkul diuk simpulnya na teh menta dijelaskeun tentang ijtihadnya na kitu batur mah padahal Imam Syafi'i hebat tapi Kisaiban budak angon cumblang campling kadeuleuna ge teh salat tapi cek Imam Syafi'i kajen ku kumaha ge wali Allah ye datangnya na kaleuweung sasalaman dicium diuk rapih urang mah sia tuh ka ditu ngaji saksa kasihan budak kamari kolotan aing atuh jeung nya nama je emang ngadu umur atuh ngadahar uyahna ge heulan aing leg-leg ku sia uyah modar-modar sia ngadahar uyah eta urang mah aya bahasa kos kitu teu tawadu ya Allah ya Rabbi. Imam Syafi'i tingali ayo naon PI ceknya nanti gitu loh saya hebat kira-kira heran pe kira teh iye ngaja be abdi ka dieu aya hiji masalah nu keur ijtihad teu arti mantep ge ulah ngagugulung ilmu fikih bae kos kitu tah mah ilmu fikih nah caknya nate aja urusan masyarakat ai sorangan teu ka urusan ilmu sampah tama kos kitu mah PI aduh cek Imam Syafi'i aing jadi kos kieu ye batur bae di urusan ai sia hubungan jeung Allah geus datang ka mana gedeung-gedeung ijtihad gedeung-gedeung ijtihad datang ka modar sia pe kos kitu bae ai sia can beres-beres hubungan jeung Allah salat teu daek khusyuk dicarekan tak kuki saya bantai hampura aja dia ibadah tuh bener tah geus kanyahoan kaluhuran anak saya bantai ditebak ku manehna ijtihad eta jawabanana tah bahkan samantas eta sia bakal ijtihad deui masalahna anu sia ge bingung deui bae tah jawabanana eta waduh haramat geus abdi mah cek Imam Syafi'i kajian urusan ijtihad mah urusan tama fikih abdi mah bade guru bae ayeuna ka mama boleh sebut mama aing sadek ngaguru mah guru bae heulanan sok ngamama-mamakeun segala abuya segala abah batur mah kos kitu urang mah lain sadek ngaguru ka aing teu nyebut buya ka aing buya tuh sia ka aing bayawak buaya Masya Allah Imam Syafi'i ngaguru batin ka Kisaiban ninggalkeun urusan ijtihad heula dititah curug ku curug Kisaiban budak angon anu Imam Syafi'i lantaran cerdas langsung dengan cepatnya na usul ilallah tetapi awas sumputkeun ku anjeun ya ulah waka ka lembur cicing heula 3 tahun Imam Syafi'i teu amprok jeung manusia sakitu atuh ibadah teh bohong lain hayu boga hadis hiji 2 manggung beak di buleudan bohong datang ka ongkek nya kikituan bae ai hubungannya na jeung Allah teu beres hubunganna jeung amplop jeung makhluk neraka teh kos kitu teh lain cakula cek Imam Ghazali jelema nu ngagugulung fikih bae halikun geura paeh coba kerasa ujianna neraka teh kos kitu lantaran adigung aya di ahli fikih sombong aya di ahli fikih takabur aya di ahli fikih ngadu masalah malulu ahli fikih mah bisa naon sih sia yo japul jawabe di kumis aing ya patul muin di bulu bitis sama kos kitu mah sapina mah irung tah di dieu hayo ngadu jeung aing kitu bae ahli fikih mah
Gitu bae ahli fikih mah. Oh, lu teu bahas ku ahli fikih mah dibahas kabeh ge. NU ngebahas tentang fikih. Oh, dina bahsul masail geus berbagai wudu, salat, segala muamalah ubudiyah geus beres kabeh. Muncul permasalahan bagaimanakah manusia kalau jantungnya rusak kemudian diganti oleh jantung hewan, sementara jantung yang akur dengan jantung manusia adalah jantung babi. Bagaimana andai kata manusia jantungnya diganti oleh jantung babi? Diselesai di NU dibahas. Bagaimanakah andai kata manusia tulangnya ini rapuh, keputihan, atau bagaimana sajalah yang jelas sudah tidak berfungsi lagi, kemudian harus diganti. Yang akur adalah salah satu hewan yang akur dengan yang senyawa dengan tulang manusia adalah tulang uak-uak dan tulang babi. Nah, andai kata diganti dengan tulang babi, bagaimanakah hukumnya menurut fikih? Selesai dibahas oleh ulama-ulama NU waktu bahsul masail. Geus tinggal leulehan bae teh kudu maca kitab, bari ngedem ge bisa leulehan clipping-clipping NU. Bagaimanakah donor darah? Bagaimanakah hukumnya donor mata? Oh, geus dibahas berbagai-bagai permasalahan. Nu kamari ieu dibahas tentang wakaf. Bagaimanakah kalau seseorang mewakafkan harta bentuknya adalah genteng, bentuknya adalah kayu, bambu. Bagaimana kalau wakaf itu bentuknya uang? Terus dibahas. Selesai geus segala rupa ge. Eueuh nu teu selesai. Dibahas jadi kitab lagi geus anggeus ieu. Geus teta 6 tangan. Ieu gadu dalil, ieu dalil munazarah sampai mujadalah. Kitu kene ti NU jeung Muhammadiyah. Muhammadiyah mah ku NU mah eueuh nanaonan. Eueuh nanaonan Muhammadiyah di mana menang ngadu masalah jeung NU. Jeung NU teu pernah. Asa ulah kakula bae ulah sia ku aing mah teu bisa. Ke desa daratang deui ka aing. Geus moal dijawab ku aing mah ditakos sia ku aing. Geus selesai permasalahan teh. Tapi takabur nu aya. So asa aing doh hasil aing. Toh mun aing di neraka teh ku kitu teh. Kesianlah ku tasawuf, ku ilmu batin supaya datang ka boga rasa aja aing mah teu bisa ngaji teh. Tuh, ngeunaheun pan kos kitu. Waalaikumsalam. Naon ieu? Ieu kula neuk nanyakeun masalah. Emang aing mah tangkal masalah. Ayo jeung aing sia ngadu masalah mah. Sombong. Tapi lamun ahli Allah, ahli sufi abdi nanyakeun masalah. Wow, tuh bisa. Lain ka dieu nanya masalah mah. Ka dieu mah mawa udu. Kopi, masalah mah ka ditu. Tawadu ngaranna. Masyaallah. Ngeunaheun jeung ahli Allah mah. Tah, ieu Imam Syafi'i gurunya na. Oh, barang Imam Syafi'i geus usul teh, cacak aing teu ngaji ilmu batin, cilaka aing di akhirat. Imam Malik sarua bae. Lau kitu lamun naon kitu ngaranna? Naon kitu lamun laula sanatani lahalakan Nu'man. Lamun teu aya 2 tahun cilaka Nu'man. Nu'man teh nyana guguru ilmu batin 2 tahun. Hah, lamun cacak aing teu ngaguru ilmu batin neraka aing cek Imam Maliki. Laula sanatani lahalakan Nu'man. Ngadu masalah baik cekena, tapi barang kaji ilmu batin zikir ka Gusti Allah sejuk 10 masalah nu ditanyakeun dijawab 2 8 deui pikiran bae ku ente. Nanyakeun masalah 20 dijawab 4 anu sabaraha teh sadata 16 pikiran bae ku sia engge teu kaharti cekena. Tawadu. Masyaallah. Iya, urang mah nempo teh karomah-karomahna. Padahal mah loba wali nu teu dibere karomah. Ngan osok dibere jang pangbubungah sakumaha nabi dibere mukjizat. Wali dibere karomah. Ketika dibere karomah nyanana mah embungeun. Ngan kulantaran Allah mere timbul keyakinan anu pohara tambah. Oh, sakieu teh. Oh, gitu. Aing ieu waduh barang hujan jibreg aing.
karomah berarti kehujanan keneh berarti aing itu lain karomah tapi biasa bego mun teu kehujanan ka arah insyaallah ieu tas dahar jadi seubeuh karomah berarti itu blon tuh iya Imam Syafi'i guguru batin jadi jana teh udeng-udeng teh dibuka heula guguru ka tukang angon ya Allah ya Rabbi etalah bisa nambah hujan nang Allah kene lantaran geus wau jeung Gusti Allah kos kitu nah iyalah maha kawasa Allah maha sampurna kekawasan Allah lantaran Gusti Allah teh allazi anzala minas sabai ma'an nurunkeun hujan ti luhur langit melalui mega proses-prosesna turun hujan nah ieu dibahas ku ulama panjang luar biasa sehingga mu'arodoh antara ulama ieu antara ahli filsafat ulama fikih jeung berbagai-bagai ulama seperti itulah pembahasan-pembahasan para ulama tentang Allah nurunkeun hujan tetap kudu aya sabab musababna fa akhrajna bihi habbau nabata kulli syai barang Gusti Allah geus turunkeun hujan masya Allah ku sebab hujan teh Allah ngajadikeun jajadian berbagai jajadian iltifat teh cek ahli bilagah mah lantaran tadi kapan gaib wa huwa Gusti Allah teh allazi anzala minas samai ma kunaon atuh ka dieu lain fa akhrajahu tapi fa akhrajnahu iltifat wal iltifat wa huwal intiqalu min badil asali bi ila badin qamin cek dina johar maknunna jadi ngandung rahasia teh iltifat di dieu tina gaib kuari kana hadir tu anil gaibah supaya nyongsrong fa akhrajna bihi nabata kulli syai kaulan agung geus ngajadikeun ku sabab hujan tersebut karena berbagai jajadian pare jadi jagong jadi buah jadi geus puguh nu dipelak mah di hujanan jararadi nu teu dipelak kurang jukut jadi teki jadi sagala eceng gondok jararadi sagala wah macem-macem nu kurang dipake ka embung ge jararadi bae hejo lemok ku ayeuna hujan teh neuleuh urang ka pegunungan masyaallah ngemprai mani asana waas hate teh ku hararejona neuleuh ka belah dieu cai singkolocor di sisi-sisina teh aduh luar biasa eta jajadian geus puguh bangsa taleus mah geus puguh bangsa wah nu karar itu jararadi pohara jasa nang saha eta ngajadikeun maha kawasa Allah nurunkeun hujan tidak hujan jadi breng jajadian ya Allah ya Rabb tidinya fa akhrajna minhu khadira Gusti Allah teh ngajadikeun tina hujan kemudian jajadian teh dijadikeun ku Gusti Allah hejo lemok ya Allah ya Rabbi harejo pohara jasa mantak sehat kana mata mun urang neuleuh nu hejo-hejo ya Allah ya Rabbi urang neuleuh nu hejo isuk-isuk masyaallah mani ngagemblok-gemblok lempangna sehat mata sial sih mah kana kitu bae malah mun urang cek Imam Ghazali urang rada kurang normal mata teh sok geura ge hudang urang memeh jam 6 geus puguh subuh ieu teh memeh jam 6 urang hudang deuleukeun eta teh anu hararejo sampaikeun ka terbit matahari memeh terbit matahari datang ka terbit matahari sok geura deuleukeun bae cager hujan sebab didinya teh ngandung zat anu luar biasa geus rahasia Allah bae eta mah sengatan-sengatan matahari nu karak bijil nyorot kada tatangkalan anu hejo anu awas ulah aya polusi didinya teh naon kitu ngaranna angin-anginna atawa kitu oksigenna
tadi delekeun kurang polototkeun matakan hejo-hejo sepoe dua poe tilu poe oh kabelah dieu teh bray masyaallah ngempray pada rumah kurang ya mata isuk-isuk memeh jam genep kira-kira kurang saparapat kira-kira lamun dek terbit matahari jam genep berarti ke urang eureun-eureun jam genep lewat seprapat atau setengah 7 atau mun ngarsangeuna teruskeun datang ka jam 7 diu kurang di sisi imah kadituna sawah ngempray nu kasorot ku panon poe pamajikan mawakeun kopi jeung rokok Ji Samsu di dieu masyaallah maka sesengitan bari mencetan ka urang teh atuh tambah teu kudu neuleun hejo-hejo ge geus senang tamah kos kitu mah sehat seger tamah kos kitu pohara jasa Gusti Allah nurunkan hujan tina hujan ngajadikeun jajadian seluruh jajadian nusok jadi jeung nu ku Allah dikersakeun kemudian tina jajadian eta dijadikeun ku Gusti Allah hejo lemok matak deunaheun kana dedeuleuan mata urang nukhriju minhu habban mutarakiba jadilah tatangkalan tina cai hujan tersebut hejo gede rindang lamun buah gede mun jagong jadi gede kacang jadi gede pare jadi gede timbul tina asal cai hujan subur jadi hararejo kuari kembangan ih masyaallah nukhriju minhu ku Gusti Allah dijadikeun tina nu hejo eta sisikian anu ngentep coba ge kurang deuleu kuari kaluar gandrung ngentep sikina teh ti luhur tepikeun ka handap nang saha ngentepkeun pare urang bekah kuari eusian plet tungkul buah pare ti luhur tepi ka handap make ngentep meni ngentep itu menang saha ngentepkeun masyaallah berbagai bubuahan keluar anggur ngentep ti luhur tepi ka handap ti luhur rada gede beuki ka dieu rada leutik ka dieu rada ti kacongonat leutik menang saha ngentepkeun kos kitu ya Allah ya Rabbi maha kawasa Allah maha sampurna kekawasaan Allah tina hujan ngajadikeun jajadian ya geus jadi jajadian teh kaluar kembang kaluar buah nang ngentep rapih luar biasa ngentepkeun ngarampihkeun nang saha lamun lain nang Gusti Allah yarkabu ba'dan kasada bilil hintati wa nahwi berbagai tatangkalan anu rindang anu buah nang ngentep